hujan kirimis murubur masehandamis rembai nacitangis semegruk hati ngalengis seseiten sok sieun kawas nu enggeus nitineung ti barang panggi ngan ukur mawa kasedih. Gusti, alhamdulillah ayeuna teh majeng kausum hujan nya. Tapi di dieu mah kamari nya hujan. Tapi geluduk mah teu aya. Mung angin, Gusti Allah. Mugi urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala nya. Teu kajadianna naon, sing saralamat, sing sarehat. Keung paminingali hujan teh, angin teh, nya hujan, nya angin, Gusti. Urang teh menikeur memandang alam Gusti nu agung meuning endah alam dunya teh nya. Endah tapi hujan. Nya alhamdulillah. Jelema Mas serba salah dibere hujan hujan wae. Bisa nagihan arok haya. Ya, mangpang mengkong usum hujan mah jelema raya di imah. Keren-keren nya. Hujan usum hujan kieu mangeunana teh ngagoreng sampeu. Ngagoreng talas, talas Bogor. Terus Talus. Terus apa kana ngeunahna? Naon si barang hakan? Orang daharnya. Yo, usum hujan mah asa loba duit, loba dahareun geus betah, tapi leuwih ngeunah deui bel-bel. Dikekepan. Amalin kitis ya. Lain, lain ngadengkeun da. Naon? Oh, keur kamari hujan gede, angin. Heeh. Radar eueuh, nu kami mah. Radar bela? Heeh. Radar asbes halaliber nyawa kemana aing geus. Sugan nyangsang di mata tangga ya. Teuing kami geus ku kurilingan. Mending di jamar radar. Urang mah naon coba? Popoyan arah leuweuh. Dijual sugan. Urang popoe ieunya kan buri teu loba angin. Heeh. Uwuh ceuk abi teh naha teh bor jajait wadah si Bebeb? Luas geuna. Si Bebeb ceuk abi teh ka mana ieu? Uwuh. Uwuh bae sugan dikeun, dikeun meureun. Bukan mah nya eta yeuh. Nepikeun ka naon tihang coplok di tihang bela? Heeh, tihang. Tihang nu diharep teh. Tihang anu diharep sorondoy. Sorondoy. Heeh. Mesot. Ayeuna karunya teh nya. Oh, teu domekeun salaki eueuh da ngaladog jeung ngaladog salaki. Teu anjeun geus kitu mah werjit. Heuh nya eta na sabenerna kami geus teu kuat renren. Kunaonnya? Mangga sayang nyerahkeun anu diserahkeun kami mah. Atuh ngomong yang diserahkeun mah. Tapi lebar sih usum hujan kieu mah butuh. Ah butuh-butuh dumuk arep mantog teh si babang geus kunyit teh nya eta. Babah di nu ngoras ya. Eku. Ah paduli sembodo kami mah yang diserahkeun. Hah? Kami ame biasa nangan deui. Eh, payu keneh gitu. Deh, ba cantik. Kenapa payu kami ngora aya? Bela. Benar di dinya teh yang geusan. Lain hayang deui aing geus sieul tah salaki gebleg salaki nu geus kitu teh. Hayang aing hayang geusan ning si eta teh. Yang geus kieu ye lamun bela hayang geusan ning salaki di ditu urang boga saran. Naon tah sok sarana? Nah, sarana lamun didinya geus-geusan jeung salaki didinya. Salaki bela geus-geusan ya. Sok. Urang dijodokeun ka Pak Haji Rosa daek teh. Daek. Bos loba duit mah. Daek, daek, daek. Daek, kamu loba duit teh daek pisan. Ya bak kasep bodas canggung gede. Saya tuh buru. Cara dengekeun lah. Sebenarnya kami ka dieu teh. Naon? Aya pinjam sarana jero. Hah? Sikat. Celana jero. Celana jero. Heeh. Gimana bebel? Lu aing oge ngararap. Bana mesti ada rengeun batur. Ya apanan kami gableg celana jero satilu-tiluna teh. Dimu dipake eta teh bolong. Ka bawah hibar jauh rengeun nyau ka mana eta teh. Aing aduh, atuh aya nang nyemi mah.
Wah, di datang apa teh tuh kekelebetan nih. Iya. Aing aduh jabatan meuli atuh. Ya Allah, bela nu urang oge eueuh ngapung wadah eta tata si bebek teh. Lain di asa carerep. Urang ya ganti-ganti. Saya kan bel, kamu urang mah asa hiliwiran. Galau. Ya lah. Ya, hiliwiran tingis da teu di eueuh teu make urang. Tak aya. Buat insyah eta teh wadah si bebek didinya teh lain ku angin ku salaki didinya dibawa dijampekeun siakeun. Lain jaban nu eueuh teh nu beureum ungu. Nu beureum nya nu ungu eueuh teh. Aye make nu mana? Ieu make nu coklat bolong. Aing jaba kursa tilu-tiluna teh celana jero teh aing. Anu dua eueuh. Anu dua eueuh. Oh, pasti eta teh pasti ku salaki didinya. Dijampekeun dibawa sia sok. Sok dijampekeun hayo ke kami di kumaha. Heeh, ke didinya teh. Oh, Akang, aku padamu tanpa kamu aku belewek merewek. Aku harurung harurung. Geus aya marenen lah tong ngebahas-bahas eta. Kunaon bogoh kenanya? Teh yang teh ngasih bodo rek kumaha ge. Geus aya nama saya sih tadi teh Pak Haji Rosad. Abah Haji. Sok dijodohkeun nenek ka kami lah. Ek dijodohkeun. Teu naon sih kek urang diomongkeun heula ka Abah heuh, tapi na urang teh bingung mah kieu. Naon bingung? Si Abah Haji. Si Abah Haji nambungun kumaha ke? Ah, pirah. Usah kitu dempelna kami. Sulamun. Kek urang diomongkeun heula ke, urang bela dipoto heula ke ditemukeun heula ka Abah Haji. Daekeun moal, eh? Pokoknya mah paksa walau mungkin. Ya, lo yang paksa woy. Ya, udah ngekir-ngekir. Dijakin lah ke Pak Jirosan. Tuh, udah emplon. Bokong. Tuh, bokong. Tampil. Mana-mana? Tampil. Kayak kurang lah dietakin, heh. Ke Pak Haji. Kayak dipotokin, kurang bela. Gaya anak kudu aralus, heh. Nona? Gaya nak, mau dipotong ya pasti atuh, kemana di berewat tengku kami ya? Oh, mana sih? Tenang, kalau malam pun jadi ayana kami jeng Haji Rosad. Kami kayak keren, dijamin di berewat tengku kami. Bener ya, lunas ya hutang orang ya? Cuman yang masuk nyangkut-nyangkut kena hutang. Hutang mah hutang lah tuh keren. Insya Allah weh, ayana ku bela di bere komisi. Hutang orang lunas, di bere deh komisi ku bela ha? Alah kumaha mana we geladeh renen. Naon? Yang kieu di mana cai? Sok yang kieu cocokan ku tuh daun cai. Urang di mana cai? Tuh di ditu. Eh kana naon sih segala kieu aing mah? Ge jelema we kieu. Tah, lalaki kudu darek usaha. Senangkeun anak pamajikan teh. Sok singgariat usaha teh. Tuh tungtung mah juga si Bella. Salakina teh daek usaha, jadi we hayang geusan. Tah, omatnya kapara lalaki singgariat usahana nya. Ah lamun darek usaha mah unggal peuting dek dibintih eta teh pamajikan teh sok jamin makin sayang ku pamajikan teh disayang-sayang. Ah hoyong naon bade eutuh lah bobo heula ibak heula kitu nya. Gablek salaki ge asa teh gablek salaki ye ngaladog jeung ngaladog. Ini nganu anyar tadi cek si Renen karena itu nah Haji Rosad. Ah berarti ini mah bakal tuh bener nyaa ke kami. Ah pokoknya mah harta nyaan Renen ku kami dibere di si Renen. Wah mana gayung nah ya teh. Ah peduli aja mah ngisang semua. Eh kami kura-kura kasurupan ah. Masih di Renen sok riweh kugulitikan si awas awas adekin alhamdulillah ya tingki teh ih wangi ih kena ngeplong reren ah hah enggak lain mana emang gayung mah dede gadekin kenaunya emang kih di mana eh tadi pipir ya Allah ini mana lain ke kamar mandi di pipir mah paranting kamar mandi mana ini mana pira aku teka tempo ente nyawa ayah emer hungkul didinya gede emer biru lain kan. Hah? Heeh? Eta mah lauk lele jerona nyon lejang bisa astagfirullahaladzim atuh cek ngebejaan nete eta mah lauk lele kamar mandi mah gigirin gigirin anak mana itu et
eta ngomong cing eta. Ih, siah yang arah ratu. Ih, ratu siakeun maneh. Teu nyaho di dieu eta aya makam. Anu bener Ren? Aya. Nah, buat semuanya, kanggo sadayana. Aduh, jadi capeknya nempuakeun ge. Jadi ulah sembarangan buang air kecil. Kayak Tante Bella, Bella Bangkok ya. Jangan sembarangan pipis. Kalau pipis juga kalau ikut di luar di mana aja, di kebun atau di mana harus pamit-pamit. Cik orang Sunda mah sesadu. Kudu sisinglar. Sisinglar. Itu punten, bilih aya anu di dieu kayu wisan, bilih aya makhluk anu teu katingali, si anu ngasupan. Nyara ringkah, punten babacaan bel. Ulah ieu mah bela mah, jual-jual cingogo jeos we. Jebat. Jebat di banjur. Bau bau naon atuh? Bau sprit. Bau sprit. Aduh, kitunya. Mudah-mudahan ieu tentu bela sing runtut raut cauyunan jeung salakina bel lamun bisa mah setong kawin deui. Rumah tangga teh teruskeun bebenah. Teu bener. Oh, jadi enggak bener. Kawin deui ya, Kang. Kang kawin deui keukeuh. Oh, disambung-sambung ge kami mah teu kuat. Oh. Ya, makana yang jadi pasangan harus sejalar, sejalan. Harus sayang kepada istrinya. Jadi kunaon alasan hayang geus teh, Bela? Teu salaki geus tanggung jawaban. Pangadulan wae usahamu. Jadi eta akibatna urang cerai teh salakina geus teu ngusahakeun kajadi pamajikan si Bela. Jadi yang geusan. Itu karena guru tanggung jawabnya buat para pasangan ya. Sarua lah da keur harese usaha teh tapi ya minimal meureun diusahakeun ikhtiarnya. Ya ikhtiar atuh ngalah-ngalah sampeu. Tah, yang beuleumeun. Ngalah sampeu can jalo loba nya. Pagawean di kampus kuliah loba. Loba sadayana. Itu semangat cek terus. Cek 2000 ge. Buat dulur-dulur semua berikut saya kira lebih semangat. Naon we kulima kitunya Bel? Oh, takos Akang. Siap, pamé dibele, dibere dibinte. Oh, penting. Oh, ngapenting mantap cek gede. Gitu ya, buat sadayana sing sarehat dulur-dulur sadayana. Cuman ya maaf lah kalau ada salah-salah dibela dicereleng saya juga. Cuma kita konten hiburan aja, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ambil yang baiknya, buang yang negatifnya gitu ya, sebelah. Makasih dulu-dulu sadayana. Atuh nuhun sing sarehat, rezekina ditambah. Keluargana sing samawa ya. Dulu-dulu di manapun ayana.
semangat terus, lancar rezeki nak, lancar aktivitas nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next berikutnya bakal seperti apa, karena kesurupannya masih di udak-udak.